Waktu kami manis super glowing. Oh, ini pewat gitu. Janji pas ini tos ngajadi pasang supaya tos laksana kalau pun kata Bang Gas laksana katidan. Tarapat tamuhna neng Yanti turun, ayana daek sarwa bogohna. Jadi we langsung anu mulungan sawer dipersingkat we sampai kake nanya aduh nya lamun teh di papatahan aya pasti eta teh tanyakan teh Pak aya Pak bade ka mana ka Citata cenah ka Citata mah kudu make kode lamun dina nanyakeun mah gede tanah ganja kumaha lancar ujang lancar teuing ka dieu alhamdulillahnya anu mulungan sawerna dibatasi umur 15 tahun ka handap ini mah aki-aki nu gede betul ulah cicingnya ya orang kawitan we ngadoakeun heula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillah alhamdulillah wa syukrillah wa nikmatillah la haula wala quwwata illa billah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair alhamdulillah pamanten sakali pesah jantan suami istri yo udah digandeng ini diresepkeun deui ini era mun kudunya tadi mah gitu pokoknya udah dikali deh alhamdulillah ieu pamanten sa dosa jantan suami istri asep roy ngadoakeun mudah-mudahan kita diberkahkeun nya bainak ma'fi khair sing diberkahkeun hirupna hirup kunujung huripna barokah tur kasalamatana cager beuteung balas padana dipaparinan kasehatanna engke paparinan keturunan anu soleh tur soleha anu tiasa bakti kanu janten ibu Ramana bunga gelis kasep di mana urang boga turunan urang aduh membanggakan gitu nya kanu jadi inu bapana alhamdulillah simkuring waktu nyawer dinten Senin di Lamunisar, Pak Penak sareng rakana cenah neng Yanti ge bade nikah hoyong dipangnyawetkeun insyaallah. Ngan we teh ayana tong bau teh cecah. Ngaharewos, karek papangi sakali oge ngaharewos pasina ulah lilati teu kuat. Nah, teu kuatna. Kade teh geus ka mana we, teu kuat teh harudang. Nya, biasana make kaos ieu mun digayam di kebon kitu nya. Ngaharewos. Nanti kan kaya si sindiranana mungkin ngajawab kudu cakep gitunya ya tes neng Yanti kakak nipate numpak keretek bagus alus pisan beli kapiting salawean panganten geus gara retek sabab ge peuting rek muka pakaian nyalik ngomong gitu entah nyebutkan penting rek itu ya kalau toh indah ngusahnya masih ada kumaha ge bebas nyawer teh nyaeta bapatah upami di dia aya kiai tadi bapak sareng bapak penghuluna bapak naikna boro-boro wajib ke sunat-sunat asan asep roy ge bare to waktu kawin anu kudu kawin koboy nya era bageula disakolakeun ku indung ku bapak pe kawin ngarikukeun tiluan we teu burung boga anak tilu ngumpul nya nah saya pulang letika teh ya ayeuna mah aya papatah di panyaweran aya hariring ganding aya heulang oge kumang merupakeun simbol naon cenah simbolna tah ieu tah wajib kudu diestokeun ku panganten mudah-mudahan hidup dikawinkeun dina poe naonena rokok sing berat beunghar loba duitna lamun getol usahana loba parena lamun getol tarina diamurkeun naon cenah lambangna simbolna eta lambang kamakmuran subur makmur anu kahiji deui lambang di mana geus berat beunghar ayana sareng Neng Julianti ulah poho sodakohna nya tah indung kadulur ka tatangga ka baraya tapakir kami diamurkeun ayeuna mah anu simbol diawurkeun teh da teu ku jelema di pulungan lamun atas di pulungan jeung permen paling hayam nu mulunganana tapi ieu papatah teras ieu geulis koneng ngaran koneng baham jeung hate kudu saluyu ieu ulah bohong anu kahiji deui mamatahan Neng Yanti ulah ngarendahkeun kanu jadi salaki pangala 20.000 sapoe rek manggi kanaon suhun dina mulman ditunda dina astakali mudah-mudahan sing
berat bangetnya belikan ke emas ayah gadean rek ieu mah boga emas mah gampang nya ade geus sing loba maca sholawat nariyahna Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman aminan meh berat beunghar yahu sirullah yahu sifatullah yahu wujudullah yahu datullah nu datang ka ansol mah ka Cipapuk ngayah eta teh di dieu mah gratis sok asal daek we aurodna giritna dawamna ya eta teh geus sobatana sakitu we urang kamita neng nong amit ampunnya para luna cemar pangampura amit badek nyawe heula nyawe nu geus pangantenan bukan pula hidup ginanjaran bagja tepung rabi jatuh kerangi muka lambaran carita ngancik dina sanubari jimat nabung welas asih antara hidup duaan pamarali kana kawit dedek tepung rasa dumeling asih mandiri ngancik dina lahir batin tumut ka papata sepuh tawisna urang mupusti kunci gedong kabagjaan aya di sepuh utami punut mah anggur doa anak sangkan mulus laki rabi gelis penta doa inung teh boga dua inunya bapak boga dua ka inung anu karama anu ngayuga buktina bapak patuh gelis ka inung anu teu nganung rama anu teu ngayuga saha mertua penta doana malah mandar hiup rumah tangga aya dina kamuliaan kababdahan aya nu matahan kanu gelis da keur dia sampai mah ka ati kadidik nya diajar seni budaya di teu jago ngaheulang bangkung kitu ge bisa mana ada tingina gandung panggung ki dia pada keluar ya baheula mah gitu ieu tentene istri wajib kudu tuhu sarta satya babakti nyumponan di kaistrian rik-rik kemi hati-hati miara parejekian teu nyesage asal mahi ulah rek sumput salindung matak cambal ajen istri serong merong jeung karina nu kitu kudu dipahing doraka salalawasna moal pinanggih baladri sarta kudu bisa ngasuh supaya jadi nastiti sangkan mulus rumah tangga saroke kudu nyaping nyerang kabalangahan bere wawadipan sakitu kamu neng Yanti ayeuna ayana nya senyum pamagat jatining pancuh pamatri ligarnati nyumponan ka pamagatan ikhtiarnya rezeki ke nafkah rumah tangga tejajari kuka peri ulah leutik hate kasepnya kaunggalku gabungan lagi kaja wajun nisa pakin nahun ngayatina gelma pek kawin neng Yanti tehnya aya naon dina diri neng Yanti aya kabeungaran aya harta banda geus kawin mah jadi sagala boga se nya geus puguh anak turunan imah ke bapak boganya asep roge geus kawin mah boga si ayang mami boga anak tilu boga si Surti jeung si Misah aduh mak boga hawu tuh jadi beungarnya eta teh akibat kawin moal aya beunghar butujangan sing gede hate neangan kipayah tah eta anu saestu galeuhna nu laki rabi
pamagat teguh pancuna nu istri tuh babakti satya salalawasna tan wande layut jadina jadi sambung kuno pada nyawer deui nu kabul amin ya robbal alamin mugi Gusti nang tayungan bade diteraskeun deui mangga ya Mama Endah Mama Endah oke awur-awur sakudu deui oke heula Lihat abdi kamu. Nyuk truk galeureut kaluhun nutur wacan para wali. Ibu-ibu anu bageus seni Sunda asli seni jadi hiji ngadapi dulur sadaya parutna Gusti hubungan sabilulungan madalkan kami hati ka ibu sareng tamaan bapak sareng mayuyun ada maha suci nada agungan cukup lumuran ada tumbas mengaksami ya kalepatan pires mobilnya jual ngabaranu pangantenan barang pangajak nyanggakeun tampil amin ya robbal alamin mugi Gusti nangetayungan sakitu apakah di awur-awur pangkeun anu nuju sukapungan awur-awur deui panganten ngerendengan awur-awur deui panganten aya keneh sok keluarga
Di ayana keluarga ti Nagianti amun teh mangga sok. Aduh, mangga. Anu dagang oge ngilu. Ngilunan, ngilung-ngulungan sawe mangga. Alhamdulillahnya. Ngiring bagja rasa syukur bunga mirehna Teh Yanti tosah janten isi di tosah ina ngambah rumah tanggana. Mudah-mudahan si sakinah mawaddah warahmah. Aya kene terus. Mangga aurkeun. Aya kanjut kunana ya. Hebat. Bapak kasepuhan teu kabagean nyara ku gerak budaknya, budak budakan. Eta teh. Kanjut kunana tos. Ieu teh panggilan bungsu nya. Bungsu ka bungsu. Alhamdulillah. Aya kunana kanjutna mangga. Aurkeun. Beakeun Mayuyun. Alhamdulillah. Can nyawer. Sok mangga. Ayeuna deui bantayanna jantan insakno. Iya eta na. Ya. Aya kene masuk alurkeun. Aya kene. Nogna ya teh ya.